Ngasuh bocil dilanjut ngadamel kerupuk anclom. Nya ieu teh ngasuh cenah carita nama bocilna hoyong sasapedahan ieu teh bes. Bari jeung tinggal geraban sapedahna teh kadon coplok. Murag deui ieu bebendul nu konengna teh untung katimu deui bes. Dilanjut masangkeun heula banna cenah ieu teh besti tinggal lidah budak teh ngilu riweuh nya indung keur ngomekeun teh. Da sapedahna ge ieu mah gampang bongkar pasangna oge bes. Padahal mah datos aya itu teh sapedah Pushbike tapi angger we nu dianggena teh ieu nu kelinci. Sapedah kesayangan jiga nama ieu mah bes soalna ti 11 bulan ieu teh gaduh sapedah ieu teh ti saacan mapah. Dilanjut sorena ieu teh bes hujan di luar tehnya gerimis nih hayong nu haneut-haneut jigana enak. Ninyuh mie hoream ieu teh bes jajan keluar hoream da sidik gerimis. Tapi asa hoyong ngemil ieu teh bes ieu teh aya kerupuk mie nya entos we urang damelkeun kerupuk anclom teh anu jiga teh Elsa. Bumbuna mah ieu teh aya atomnya tilas jajan bacil nu dibungkus aya keneh atomna entos we kadiekeun lebetkeun nya. Ras sambelna henteu ngiris cengek abi mah ieu we nu aya sambel meh praktis bes hoream sukses siksik. Bari jeung ieu teh seledri nama nang ukeun tiba Eni ieu teh soalna di abi teu aya ka warung horeamnya da sidik gerimis. Nuhun nya Mbak. Hayu ngaleueut heula nya besti-besti sok gerang ngadarambel ieu kerupuk. Naon ieu teh kerupuk anclom atawa kerupuk ceos naminana teh nya eta we lah nya. Ulah salpoknya eta besti-besti baju abi meuni sabaraha toko. Katinggalna mah ieu teh jiga nu cawerang nya jiga nu biasa aja padahal dajak abi mah ieu teh enak bes.